sama batuk tepang di sareng simkuring Muhammad Fajar di kelas 11 PS1 eta bade maca warta bahasa Sunda namina banjir di Balai Endah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun atupang di sareng simkuring Muhammad Fajar di kelas 11 PS1 ena abi bade ngadengkeun warta tentang banjir di Balai Endah. Sabara minggu tukang daerah Balai Endah Kabupaten kenangan ku rupi-rupi musibah salah sahijina modal cai wayahna Citareum lumansar kana data anu aya kurang leuwih 1.535 atut wangunan sakola jeung pemerintah kakeung ku cai wayahna Citareum penyebab modal cai wahangan teh sabab gendengna cai gedena cai hujan jeung lobana runtah nu kalangan kokocoran anu ngamubarkeun cai jeung ngayungbeng pemerintah daerah geus ngadata korban jiwa ka sabaraha tempat sabab lumansar kana hasil laporan ti warga masyarakat geus saeutik ayeuna korban jiwa anu kabawa banjir. Masyarakat Kota Bandung ngarasa prihatin ku ayeuna musibah eta. Masyarakat oge ngayakeun tarekah ngumpulkeun warga keur sumbangankeun ka warga anu kenaan musibah eta. Sakitu we warta nu tiasa simkuring dugikeun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.